Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Syarah Sulamut Taufik. Halaman 58 hancana wa yajibu alla yadribahum bi ghairi haqqin. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu sarang wajib naon alla yadriba yen henteu neunggeul itu si malik hum ka itu nu kabeh abid jeung bahaim bil ghairi haqqin kalawan tanpa hak. Biaya driba korekaan yen neunggeul itu si malik al abida ka pirang-pirang abid wal bahaima jeung ka pirang-pirang sato bil ghairi dan bin kalawan teu aya dosa. Pernah ngalakonan dosa lamun bahaima sasatoan seperti hayam teu modal dina terlas ujug-ujug urang teh dianiaya atawa diteungeul ulah eta teh biogoy di danbin kalawan henteu aya dosa au doroba atanapi neunggeul itu malik hum kaitu nu kabeh teh bihi kalawan itu tan bunatawa aya dosa nama pil wajhi tapi neunggeulna pil wajhi dina beungeut ta ulah eta teh. Fa inna darba wajhi mangka saya sunah ari neunggeulna malik kana beungeut haramun eta teh haram mutlakon kalawan mutlak sawaun sawabai lil adami ka anak adam atawa bangsa adam aw lil bahimati atawa bangsa sato. Kalau ada bukan jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam ida doroba ahadukum pal yajatani bil wajha. Ida doroba di mana-mana neunggeul sadukum salah sahiji aranjeun kabeh pal yajatani mangka kudu ngajauhan itu ahad al wajha kana beungeut. Rawa parantos ngariwayatkeun kana itu hadis al Bukhari Imam al Bukhari wa ghairuhu jeung salianti Imam al Bukhari. Wa yajibu sareng wajib ala zaujati ka pamajikan naon ta'atuhu ta'atna ka itu zauj ay zauji tegasna ka salaki pinapsiha dina dirina itu zauja fil wati dina tingkah wati wal istimta'i jeung dina tingkah di alap suka ilama kajaba perkara layahilu anu henteu halal itu ma kalwati saperti keun ngawatina zawad pihalil hayadi dina tingkah head wanipasi jeung dina tingkah nipas wapiduburi jeung ngawati piduburi kana dubur palatajibu mangka henteu wajib naon atau atu toat pidalika dina itu nukabe baliah rumu balik taharam alaiha kaitu zauja. Naun tamkinuhu ngongangkeunana itu zauj min nafsi hatina dirina itu zaujah pihi dina itu dalik. Lianahu kana sanyana itu tamkin hina idin dina nalikana itu la yahilu eta i'anatun nulungan alal masyiat ikana masyiat. Pala yusama mangkah tedingaranan naun manuha nyegahna itu zaujah lidalika karana itu ma la yahilu nusuzan kana nusuj. Teturut nage lain nusuj etama. Wakada jeng etanya kitu deui almanu ari nyegah li udrin karena uzur. Mung teh nolak teh karena aya uzur. Kaabalatin sapertikeun gede dakarna. Sapertikeun salaki gede teing dakarna. Sehingga temampuhun sejauh jahna tului nolak etama karena aya uzur. Walau kanat jeng lamun bukti itu abal walau kanat jeng sanajan bukti itu abalah teh eta binisbati kalawan dinisbatkeun laha ka itu zaujah pokok tungkul sanajan lamun dibandingkan jeng nusajen mah umpamana jeng awewe anusajen memujuhna anpedawes eta letik liangna umpamana bihaya su'la tahmilu kusakira-kira henteu kuatkeun hu ka itu si zauj saha zaujatu pamajikanana wa kamarodin jeung sapertikeun karena gering biha ka itu zaujah ia duru anu madarat mau sartana itu zauj naon alwatu jima tanapi wati farun ari ieu eta cabang masalah laisa lain eta tetep minanusuji tinanusuj asatmu ari nyarekan wa baza wa biza atulisani jeung goreng naletah goreng capek awewe teh goreng naon goreng sumut
Cilugo sok wae cacarek wae kasalakina teh eta teh lain nuzuj cenah eta mah. Lakinaha tatapina ari itu tatapina itu zaujah tasimu eta dosa itu zaujah biidaihi kalawan milaraanana itu zauj tapi tetap dosa maya. Wa tastahiku jeung hak itu zaujah atadiba kana diwarah payu adibu mangka ngawarah itu lain payu adibu mangka ngawarah haka itu zaujah saa zaujuh salakina binapsihi kalawan dirina itu zauj walayarfau jeung ulah ngalaporkeun itu zauj al-amro kana urusan ilal qadi ka qadi kitu-kitu wae laula teh dilaporkeun. Liana firobihi karena saya sunayata tetap dina ngalapor kenana itu zauj ilaihi ka itu kodi masakotun ari masakat masakotan ari masakat wa aron jeng kawirang wa tankidan jeng ngegeleneng lil istimta'i karena dialap suka pima dina perkara ba'du dina sabana itu robmu watauhisan jeung karena ngaresahkeun kebetah hate lil qulubi kana pirang-pirang hate walau makanat jeung lamun kongang itu zaujah minal jima itina jima wa manaat jeung nyegah itu si zaujah min baqiyatil istimtaati tina sasesana pirang-pirang ngeungeunahan atanapi di alap suka payuh kamu maka dihukuman naon binusuziha kalawan nusuzna itu zaujah watas kutu jeng gugur naon apaka Tuhan apakana itu zaujah haka gesma hikayatkan dalika kana etayuh kamu binusuzihate sal husni imam al husni mintasihin nawawi tinatasehna imam nawawi wajibu sarang wajib naon Allah ta summa yen ulah puasa itu zaujah ayat tatawuan tegasna puasa sunat wa zaujuha bari ari salakina itu zaujah teh hadirun eta anu hadir atana pinu aya payana udasanya na itu saum teh haramun eta haram illa biidnihi kajaba kalawan idina itu zauj likaulihi karna ya dawuhan kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lapad la yahilu limro'atin la yahilu tahala limro'atin pikeun awewe naon anta suma yen puasa itu mar'ah wa zaujuha bari ari salakina itu imro'ate syahidun etanu ayah illa bidnihi kajaba kalawan idina itu zauj rawagas ngariwayatkan hukana itu hadis al-syaikhan imam al-bukhari muslim wa yustasa jengeng diistisna dikajabakan mindali katina ita kawal teh naon aropatun puasa aropah wa suruh jeng puasa suruh liana huma karena sanyana itu alupa jangan surote tanadironi anu langka dua nana pisah nanti dina waktu setahun marotan kalawan sakali kama sepertikan perkara apa dan ngus ngamedah gendali kakana hitam masa muda bigi Allahu Akbar Imam Al-Muda Bigi wajib sareng wajib naon Allah tahruja yen ulah kaluar itu si zaujah min baitihi timana itu si zauj allati anwaskana nu geus nyicingkeun haka itu zaujah pidina itu lagi sa zauju salakina illa bidzi kajaba kalawan idina itu zauj painal huruja da saya sunari kaluar na itu zaujah min ghairi idzin kalawan daya idzin yu adu eta diitung itu huruj nusuzan kana nusuz illa li udrin kajaba karena udur kahaupin seperti kemikasian minin hidab bil maskani tina runtuhna imah nu dicicingan au goyirihi atawa salianti tuin hidam wa kastifain jeung seperti kenyumponan pat ebit wa kastifa wa kastiptain jeung seperti kenyuprih patwa walam yugni jeng tenyukupkan haka itu zaujah sa zaujuh salakinan huruji hatina kaluar na itu zaujah artina tadi cukupan lamun
butuh fatwa teh nanyakeun boh masalah hedat napi masalah naon salakina buhan teu masantren tadina teu pernah ngaji jadi teu apaleun tah lamun kira-kira teu bisa nyukupan kana kahayang kana sunan fatwana kana suprih fatwana pertaranya anti nu jadi pamajikan maka ulah dilarang eta awewe atanapi eta pamajikan datang ka mana majelis taklim rek nyuprih fatwa wala ziarota jeung teu nusut teu kaasup nusut naona ziarotu ziarah lialih ka kulawargana itu zaujah wa yadatuha jeuli ahliha wa yadatiha jeung ngalayan wa yadatuha jeung ngalayanna itu zaujah bi waibati dina waktu teu ayana itu zauj anil baladi ti lemburna pala yu adu mangka teu diitung naon dalika itu huruj nusujan kana nusuj bihila pima ku perbedaanna perkara eta kana di mana-mana bukti sa zauju salakina fil baladi eta tetep aya di lembur cekap rupina paslun as-sifatul mahmudah wal madmumah wallahu a'lamu bisawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.